Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang deui sareng simkuring pun Siti Nidawaal dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga urang sakseni warta selengkepna. Dina wartos-wartos anu penting, geus babaraha minggu ka tukang, wewengkon Bale Endah Kabupaten Bandung kakeunaan ku rupa-rupa musibah. Salah sahijina mudalna cai wahangan Citarum. Dumansar kana data nu katalungtik kurang leuwih 1.636 imah. Katut wangunan sakola jeung pamarentah kakeueum ku cai wahangan Citarum. Nu ngalantarakeun cai wahangan mudal teh salain ti gedena cai hujan, uge ku ayana seserapan cai hujan anu teu katampung. Jeung teu ngocor kana kamalir alabatan loba runtah anu ngahalangan kokocoran anu ngabeluarkeun cai jadi ngayembeng. Pamarentahan daerah geus nganyahokeun panaleungtikan ka saban-saban tempat tujuan ngadata korban jiwa. Sabab dumansar kana hasil laporan ti warga, masyarakat teu saeutik ayana korban jiwa. Alasan kabawa cai caah tea. Aparat pamarentahan ngarasa kapanggil jiwana milu anclup ka lapangan. Keur merenahkeun wargana sangkan jauh tina marabahaya. Ku cara ngungsikeun ka palataran anu rada anggang ka wahangan Citarum. Gubernur Jawa Barat Katut rerengan satekah polah ngayakeun tarekah sangkan eta musibah teh teu tumplik bae ku jalan nyeun tanggul sacara bebarengan di sisi wahangan Citarum. Utama nu nganyambangkeun obat-obatan sebab geus mimiti loba nu kataranjang ku rupa-rupa panyakit. Di antarana arateul jeung mencret akibat tina cai anu geus pacampur jeung kokotor tina runtah anu geus buruk. Ku ayana hal eta, loba pamarentah pusat atawa daerah teu bosen-bosen mingharep kawargana sungkan bisa ngariksa jeung ngajaga lingkungan. Pamungkas ti simkuring pamarentah ge teu cicingeun ku ayana musibah kieu teh. Jadi panyempret sangkan warga sadar kana pentingna kabersihan jeung ngajaga lingkungan tina bibit berewit jeung panyakit. Pamirsa, mung sakitu nu kapihatur ku program Warta Sunda dinten ayeuna. Simkuring Siti Nidawaal amit mungkur kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.